Tuh udah beres sih, cokoran teh tinggali. Cokoran teh beres si alim gitu nya bak kana taneuh teh kana. Perjuangkeun lah nyawa mah gitu. Bener Kang, bener. Motivasina. Oke. Motivasina siap. Oke, saya pisan Kang motivasina. Saya Kang motivasina Kang. Tani oke, main oke, budak ngora gitu. Iya. Biasa gitu we sih semangat lah. Saya lah Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Akun AMS di Facebook Kampung Channel ya, dan di YouTube juga ada Kampung Channel. Di video kali ini saya akan aktivitas pagi ya seperti biasa, dan untuk aktivitas pagi ini saya akan ke sawah ya, mau kuli bubur macul ya, kuli macul yang di tetangga saya. Dan ini saya sedang di perjalanan kawan-kawan. Nah, nanti saya akan bekerja di sini ya, tuh di bawah di situ. Nah, di situ kita akan bekerja untuk mengerjakan sawah ya, macul. Oke, untuk itu terus ikuti petualangan saya di Kampung Channel. Oke kawan-kawan, sekarang kita turun ke bawah. Nah, kita akan lihat situasi kerja, situasi macul ya di sawah bersama saya. Di situ ada teman saya, di bawah situ ada teman saya Kang Epul ya, Kang Epul yang memiliki mangga yang memiliki sawahnya agak luas ya. Oke teman-teman, itu terus ikuti petualangan saya di Kampung Channel ya bersama saya. Nah, kita akan ngobrol-ngobrol bersama si Akang ya, Kang Epul. Nah, di situ ya di bawah ya. Nah, di situ tuh ada Kang Epul tuh, kawan-kawan. Nah, di situ di bawah tuh Kang Epul ya. Kang Sadli, bukan Kang Epul, Kang Sadli. Kita akan ngobrol-ngobrol bersama Kang Sadli ya. Ini lumayan agak susah kawan-kawan kalau berjalan, kita berjalan di ini di persawahan ya. Di persawahan lumayan agak soalnya jalannya kecil-kecil nih. Rame di sini mah tuh kawan-kawan. Kita akan ngobrol-ngobrol bersama si Kang Sadli ya, sama si Kang. Oke kawan-kawan, aduh lumayan ya. Kita akan ngobrol-ngobrol bersama si rame pokoknya kawan-kawan. Kalau di sawah sih rame tuh, rame. Oke kawan-kawan, kita akan ngobrol-ngobrol bersama si Kang Sadli. Oke, kita akan ngobrol-ngobrol ya bersama Kang Sadli. Rame, ini muningnya jero tuh. Jero jadi 12 sekan tuh kawan-kawan tuh. Lihat. Bawah sawahnya tuh. Jadi muningnya juga 12 sekan. Ini lihat nih Kang. Lihat bos. Lihat ya mah itu loba jukut tinggal. Bangga pegawainya. Bangga lah. Nih kawan-kawan. Muning juga sampai gogoelan kawan-kawan tuh lihat. Tuh. Si Akang ini yang ngerajin tampil nih tuh, kok keren si Akang. Nah, anu ngagaruna itu si bapak itu. Sudah pasti. Mantap lah. Bintang-bintang heula Kita akan ngobrol-ngobrol bersama Kang Sadli. Bentar. Saya mau ngobrol sama Akang. Boleh ngobrol naon dah. Saya mau ini Kang. Mau apa? Mau Mau apa bos? Mau tahu gitu ya cara-caranya gitu ya garap sawah. Garap sawah kumaha tah carana tah? Garap sawah mah kali digalai atuh non hesena bos. Dijejekan. Digalai lah. Terus naon deh Kang? Geus ya di kampingan tuh. Popokan garung geus. Gitu. Ieu teh sawahnya lira Kang.
Alhamdulillah anu batur itu. Anu batur. Jadi nyamut temennya ngagarap hungkul. Itu abi mah sawah naon we digarap gitu. Oh, gitu. Komun sakotak mah. Nu sakotak nu hiji nya nu di imah. Di imah nu sakotak mah ngapoe we digarap temen. Kurang puting. Cara aya usumna nu kitu. Oh, mantap. Bangga bos tuh bigaweunana lah. Ieu mah kacida banggana euy soalnya jukut pisahnya Kang. Iya. Terus yo we punya lira bos. Hebat euy getos ya Kang ieu. Terus ieu burukeun tegaduh aci sih teh bos. Mohon. Karunya. Keur masawahna batur ieu teh diburukeun mah tuh Da aing oge sami pami teu gaduh acis teh ku sorangan itu sawah teh. Moal kabage anya sawa baturnya muruhkeun mah tuh bos. Peaknya. Beak. Yo we dikeureuh ieu. Keun urang teh kumaha atuh da geuningannya. Ieu gara-gara hayang mamajikan genep teh. Heeh. Da kade ka tukang muning ulah sarakah. Ngarawu ku siku eta mah. Hayang genep pamajikan 12. Itu. Di anjeun teh di mana atuh teh lah. Aing di Tongo aing teh. Mendekan ke sawah nih. Nah ada aing teh biasa macul atuh. Oh, sok kana macul. Oh, sok aing oge sok macul sarua. Komo nu sakotak kuminang. Mohon, heeh. Ya, begitu mah sarua di tukang muling. Bos, bangga bos. Cukutna kalaledenya. Coba baturna Laliat. Gampang. Oh, laliat. Tuh. One yang sarua. Jika jeung Jami Harja itu teh. Nyanyi biasa nama. Jami Harja biasa sok bari nyanyi biasa nama. Kumaha tuh. Bisa kuan udah jul, bisa kuan udah tuh. Si bapak ya. Parah Pak euy ituna etana jukutna kok gulung kitu Pak. Bari ngopi batu Pak. Bari ngopi. Tinggal yuk. Terus sampaikan ke guguilan gitu muning tabaket ku jero ieu sawahna. Waduh. Mantap. Ieu mah seharusnya dipaculan kudu gablek ieu mah. Kudu gablek ieu mah dipaculan tong ku muning da jero atuh. Nu gablekna gelo anjing. Tep, bare udah tep. Kudu mah dipaculan kudu gablek atuh jero kieu mah. Tep, udah badio. Tah ieu baraya anu gablekna teh tah ieu ye. Ieu nu gablekna teh da. Uduh dah ayo ieu teh. Digaweana mah da kencong sakedeung eureun eta teh teu ceureuh pisan. Ududna mana ieu? Tuh nya geus nanyakeun uduh deui wae tuh. Penting baraya ngerokok mah. Ripuh pokokna mah. Semangatna kerja tanpa rokok jarum lemah. Oh gitu. Gitu. Oh jadi penyemangatnya eta teh rokok. Penyemangat jarcok sama gudai mantap. Wah, keren atuh euy. Jadi itu semangat gawe sok sanajan kerja ripuh. Aya kopi jeung rokok mah aduh jag-jag. Keren pokokna namanya. Tinggal isi. Ngomong-ngomong tong hayong ngomong ieu pagawean tinggal lega keneh. Ngarokok heula. Jaba bae anjing geus ngarokok deui wae ieu mah. Ripuh aja. Malah geus pigawean teh anjing hayong ngarokok mah ripuh. Ya kopina masih banam bidinya. Tuh coba tinggal itu. Itu ngariung. Tuh kieu baraya ari di lembur mah nya. Alhamdulillah nikmat rasana teh kieu geus ngagaru tuh geus. Ngagaru geus lolodokan eureun bari ngopi. Sangaeun baraya. Bari udud tingali. Si bapak ge anu gaduh muning itu si bapak tingali ngopi nih mah. Halo, kieu ari di lembur mah urang sederhana tapi nikmatnya. Ngopi. Gitu. So Kang motivasinya ieu mah kanggo eta kanggo anu ngarora gitu nya. So
motivasi kanu ngarora ieu mah motivasi kumaha ieu tujuanana kanu ngora. Oh, motivasina supaya kieu ari urang teh jadi di dunia pertanian teh urang teh ulah nepi ka eureun gitu. lain. Kurang Dunia pertanian teh ulah nepi ka bangkrut engke 2028 udah kumaha ieu teh. Soalna ningali ti ayeuna oge da barudak pamuda teh barudak laleutik kitu budak ngarora. Da sigana teh alergi we ningali leutak teh. ai sim kuring momoa. Mohon ari tos sepuh mah da akang mah tos sepuh maklum lah ieu nu tah sapertosan dipengker tuh da beres sih cokorna teh tingali. Budak ngora mah. Cokorna teh beres si alim gitu nyabak kana taneuh teh kana nyabak leutak teh alim da. Baraya. Mangga lajengkeun mangga. Gitu da ayeuna mah duka kumaha teh kana pertanian teh aduh. Ieu nikmatna di kampung lah. Gitunya lah pokoknya mah di kampung mah nikmat tuh nya. Kalangan sawah dari udun baju laledok ieu ninungna di kampung. Nah, gitu ayeuna mah urang ngobrol heula we atuh sareng si bapak itu si bapak Sadli Sali. Kagak ngopi. Tuh gitu. Teuing itu. Cisok. Kata-katana tuh Kang ah. Kata-katana ti abi Mohon. nyungkeun pidoana we ti sadayana ieu abi nuju diajar sani sanin. Amin. Mugia sing aya dina kalancarannya. Mohon tak kitu nya baraya. Mugia sing dihasilkeun ke hasilna ieu hasil nyawah abi nyerang. Amin. Pidoana walah ti sadayana mung sakitu. Motivasina malah buat petani semua semangat. Ulah dugikeun ka males-malesan urang keur mah susah ku beas ngedul tani di mana gitu mana perjuangkeun lah nyawah mah gitu. Bener Kang bener motivasina. Oke. Motivasina siap. Oke saya pisan Kang motivasina ayo. Kang ieu motivasi ka budak ngora tak kumaha Kang? Kami ka budak ngora mun bisa malah ulah loba ulin-ulinan teu paruguh. Teu paruguh. Nya punten ieu balelo teh da nuju jarum ieu biasa keur capek Kang keur capek maklum da ku abi gede maklum Kang. Tapi lamun tos nyedot roko jarum otak nu jol caang. Rada encer nya. Motivasi teh jol muka. Encernya. Mana kade ka murang kali nya da sakedos ieu ya. Mohon. Bisa malah ulah gengsi kana muka ieu teh. Oh kitu tak. Tingali perjuangan sepuh tuluikeun ayeuna ulah nyalek teu masalah ayeuna model ulin mah kudu aya waktuna. Sae Kang motivasina Kang. Tani oke, main oke budak ngora gitu. Iya. Biasa kitu we sing semangat lah. Saya lah Kang. Jadi motivasi Kang ke budak ngoranya. Jadi orang tuh kudu aya masa depan gitu. Ulah naon. Da anger urang teh da ari dahar mah kudu dugikeun ka nyusahkeun teuing ka sepuh lah sakitu. Mohon leres Kang. Kabantos ka sepuh. Kabantos. Ulah nepikeun ka serang-serang teh tuh sawah-sawah teh bararala teh puguhnya Kang. Iya. Nah, contoh ieu dugi ka gamblung ieu teh kamari sasasi. Nya akibat terbengkalai ieu teh akibat kamari teh ka ieu teh ka garap. Gamblungnya bala tuh. Aduh beda meuleunana mesti. Tinggal tuh baraya tuh wah. Bala pisan pokona mah ieu mah. Jadi mudah-mudahan lah sing aya hikmahna we. Amin. Tina banget sing hasil. Mohon tak kitu Kang. Sing aya milik ka usaha ya. Amin leres Kang gitu. Oh, segitu we ti simkuring malah wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan bermanfaat ya Kang. Amin. Hah?